Yarki, ulah lila lila. Sikat. Wih. Buraki. Ki babon ki. Kalem ki. Wis, Kang, berat Kang. Urang geran leuli yang setik. Kang, berat, Kang. Lumayan duh. Ah, nek geran yang heula aku makan ono mentibi dia. Lamun teh bijieu mah nana. Oh, ilik. Pamatukna eta ilik. Bagur. Kang. Kang, buka ka Kang. Ngabeko modena kitu udah mah nyenongeng. Nanti nukangan. Heh, ka dieu dia. Cek lana uing ngemendek maju lah ieu. Ayo Alin. Menyodnya. Tah Merian setik-setik. Terus ke handap teh hese terus. Tah Merian. Wis. Merian. Yakin deka mau leutik mau aya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sip 3 Aki ini nemuin lubang nih kita coba ya tuh. Bagus lubang ini mah lubang udara. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Sip ajarkeun sitingan yang udara ini. Yang udara mudah-mudahan ada sambaran. Kita wis ngegejrug baraya tuh langsung medoa si Ahna. Beuas wing dikejetkeun dia baraya. Aduh tuh narik tuh. Iseng-iseng berhadiah kita di kampung sendiri sebelum tidur enggak bisa bobo. Ya akhirnya sip 3 lah. Wih, liang nama gaya tuh. Oh, liang nama nah, lubang nama nah. Lubang udara. Mudah-mudahan ya buat besar. Bagus nyamber nama. Masuk koi, aduh, abah ya. Narik nama gining, surining tuh. Wih, cahina kuat goyang. Wih. Ajar ki ulah lila lila sikat. Wih, buraki, wih, bayoyo, tingali bayoyo. Kangku saya Kang Jena, tingali alhamdulillah. Gado, montok edun. Wih, sampai siap buat semua pengobing urak dari manapun ada berada. Lumayan baraya, aki ngalarisan. Malam-malam, wih. Sampai siap buat semuanya. Pokoknya dari si aki, salam urak malam, salam urak siang, ngajuju dan lain-lain. Kikuk lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sip 3 bersama Kang Bayhaki adalah belut di bawah jembatan yang sangat merumpiai dan di atasnya ada doma tuh. Dan ini di alung-alung geting ke dukumaha itu mah. Belut mah ada di sana tuh. Kalau tak celengge di kan lain menyatu. Sugan we tu iya ya ningkah medoa anting segede kumaha si Ahna nama aya medoa ieu tuh aya medoa ge ngan belum teu ini segede kumaha debut wa urakna urak cilik ya sugan lah anarisan medoa nama surining teuing loser teuing kiong. Besi malitak mudahnya. Itu liang kontrakan sebelum boboran di sini teh kena. Ini tinggal naon nih. Bismillahirrahmanirrahim urang hajarnya. Hajar sewa. Bismillahirrahmanirrahim belut apa naon ya? Belut deui wae Kang. Ngan leutik si Ahna. Bari tutung. Nelah hararisan. Tuh Wang bae tinggal ini Mang Laris. Ah, kene lah urang naon teh ngahanjiran ieu mah. Baya aki teh mangih liang tuh liang udara ngancan nyatu euy. Can nyorang. Duh, liang mah genahan duh. Tapi belum makan. Liang nama. Ieu mah. Wajib ngabeledug teh mah ieu mun aya teh. Can nyatu ngan. Dua griyegna ahna.
Ah, nyatu Kang Bae, kebeletuk tuh. Wokeun. Bae banyak kekeun kamera, nyurusutna Edun. Soalnya yang udara. Cruk ke genahkeun si Ahna. Wokeun ya Ahna. Di mana eta? Ampura bae oper tangan dulu. Yo yang udara ieu mah, wokeun. Itu nana Karina tuh. Ini beletuk nama alus dia. Liang naga. Liang udara ieu. Iya, liang naga ieu mah. Tuh, kulah naga di mana di pasir di tutup. Pada jengka atau ukur 2. Majeung ka bejakeun lah. Bismillahirrahmanirrahim. Wis, Kang, berat Kang, Kang berat Kang. Urang gedang liang setik. Kang, Kang berat Kang, Kang berat lumayan ieu mah mayan duh. Nekin gerang nyolana aku makan ono mun tibiji ya. Lamun tibiji mah nana. Oh, ilik. Ko matukna eta ilik. Bagur, bagur. Kang, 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 Kang. Kang buka kaseut, Kang, buka kaseut, Kang. Kang, Kang, buka Kang, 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 buka Kang. Siburan, Kang, siburan, Kang, siburan. Aya Allah, Allah, aya getihan. Ah, di manian lah setik. Yang udara. Di manian lah setik. Getih-getih euy aduh getih euy. Beraya di manian beraya. Aduh ah berat euy karunya di aleg bae. Beraya. Beraya. Yang udara teh lain bohong ieu mah. Kuning. Sialah sare awe. Kuning ieu mah kuning. Mana karungna teh? Agi tah agi. Agi legok nyenang yeuh. Legok nyenang tah. Lumayan. Aki-aki keur sukses eta aki-aki. Duh. Eta liang udara gitu. Liang udara tah liang penampakan. Liang udara. Tah tingali. Nah, teruskeun lawe imahnya. Lah, lah lanjut raya tadi diteger ieu teh sebentar, sebet merokok, ngambil rokok. Aya mendoh ning menyungkur. Tapi teh ngarokok rokok heula jeung Kang Bae teh. Kopi naon dina motor jauh. Nomor 2 di Kang Bae can bener ah. Santai wae wae. Santai we. Ulah ieu. Nanti cek bahasa Arabna mah. Ulah burung busuk. Genah dalam matahan mana ya? Kita berona pusingnya dihajar. Duh, mendoa beraya kah. Wah. Yang nama Owah gitu ya. Satu mungkin deh kalau tikut tinggal sakit ya yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk didona belut mana ulah moce ya. Sok ngerakin. Yang nama Surining biar ah sini latih kedang dana sih bener ah nemu di naliang mereka satu mungkin ke dilutik bismillah lupa sudah datang gaek wih enak tekanan kuda-kuda ngilip. Ayo Kang, ya. Ayo, wis, wis. Kalem deh kayak mah? Iya kalem. Setengah na, Watobi. Aduh, deh kayak cangkeng kabur benang, eh. Hari itu. Bila perlu di jeda tuh nana kan Kang? Wah, Marian. Ya Marian. Berat euy. Alon-alon. Nu penting mah benang. Aduh. Cangking benang Kang Sukoi euy. Ari geus ngora teh kieu ye. Geus ngora teh kolot. Tali hiji baraya peton. Aduh euy. Maneg. Kalikeunnya ah. Akin deh kayak gede. Kemudian pisan Kang. Beraya dalam pembekuan Kang Bae itu aduh biasa aja ngaki ya. Naon ngaranna teh lain trio wek-wek imah naon ngaranna nya aduan kieu teh. Dua kurunya. Aduh berat juh kilo ya. Awe jece. Tah, merian teu. Ka mana arah liangna?
nuturkeun liang. Eta aksesoris nu ngahalangan tah. Eta beha nu belah di tengah ngagayur. Nah, belah di skip beraya duh hampura ieu uing teh bari nyekel kamera ongkoh. Bari nyekel ieu ongkoh. Kang bae. Pembekoan jam segini. Mana mah Juna teh? Tadi ya ka sisi. Oh, mapai. Oh, berarti bener anu ti kota itu ieu mah. Ngamalir teh. Ngan tidinya Malik yakin nya. Peraya ulah diskip lah. Jeung aki urang seuli tongtoan. Sesama penghobi mau ngurek naon wae eta mah. Rek ngajujul. Rek nu ngorer, rek nu ngusup. Pian teh. Heh. Maneg. Asli maneg. Ngagulusur na geuyeuh mah gaya. Anu tidinya teh abon teh yang dasar palaya kadinya. Berarti kadia nyungkurna ka manadi majuna terus. Terus cenah baraya aduh hampura ye. Sim uing. Ieu teh tarina teh depak meter teh lain cerita ieu mah. Tadi setengahna. Alhamdulillah. Naon di urang mah? Hirup urang mah ngurek teh peutingan gerdaek. Barayanya aki mah sakumaha narik bulu segede bagi curug di kieu tah. Tara dibeulitkeun bahaya. Si genteng nya. Kajian kieu we tuh tingali. Ngabeko modena kitu udah mah nyenongeng. Nanti nukangan. Heh, ka dieu ya. Cek lana uing ngemende maju lah ieu. Ayo Arlin. Nyut nya. Tah merian setik-setik. Terus ka hanap lah hese tuas. Tah merian. Wis. Merian. Merian. Merian, merian, merian. Merian, yakin deka mah leutik moal yakin. Kena leuleus eta gaduh Kang. Gaduh ini gaduh. Kang Mawi tah anu Kang Mawi sagede bulu teh sagede kieu aya deui tah. Nuing meunang Kang Egi bakal jampang ye performa tiap malam digeder ku ahna duaan ye. Kang Jaro da lain cerita ya teh lain. Nyata bari newe ya, Masya Allah tingali itu. Eta pembekoan. Wing pemedolan, cangkeng panas. Karungan buru-buru sih kabur. Jangan lupa ngurek. Ngurek. Piknik. Cek ku epot ya mah ulah jiga Magicom. Kali-kali bije jiga tiang listrik di luar. Alhamdulillah. Karung ieu. Usah ngoba. Ente ka video sawareh ada jauh malah. Pokona mah jangan lupa tonton. Kang Balik. Joknya terbaik. Lanjut. Pokona ciu nemuin lubang noh. Pake empan bancet. Masalah empan itu tergantung selera mau cacing mau apa, yang penting nama kita masing-masing kepercayaan yang keresep. Udah gini lah. Gane ayaan beraya. Bawah yang lagi hese dihanap. Gane ngebeledug seahna. Gaya yang nama. Ngalikin. Yang nama ngan di kota hanap wae aduh dari tepe tingkat kia yang ngurek tuh ya. Baraya, santai dulu lah barayanya. Baraya ayah oge makan. Di utek-utek teh. Yangna di bawah hanap. Kang Jaro, Kang Jena. Aigie, gabita tuh. Yangna di handap. Can bener mangana, narik nama gaya, iya mah iya. Yakin deh kah kejadian deh Kang Ngawi. Udud kuat ka idak makeun saking ku aya sameran. Tah di bawah. Telot kedolot. Kang Mas Kencong Mardi, meok petualang Kang Adin di Ndau dan Pojia. Aji Masileng urak teh. Tuk cenah. Ngeceblek sorangan Kang Baye jauh belah kaler. Medoan nama gaya Kang Baye. Mungkin. Kameramen ceklan atuh aik medoa gaya. Kameramen aja. Cik medoa gaya deka. Nih. Kameramen aja. Ya dihanap. Nges op. Medoa nak. Wish. Medoa hantem-hantemannya. Gaya. Kah medoa nama. Nyungkur deku sakit dikit deka siapir aku kudu letik mah. Ngarti kunyungkurna oge. Serap jadi agenda.
yang rada di kemudian dia orang hajar asli gila ting udah kudaan hasil ay. Bismillahirrahmanirrahim mesti tahun kamari itu medoa nama tuh sikinnya medoa tuh oh. Tidak mungkin kamu kalau kecil sok ngalang-ngalang sok cakri kan itu gerak di benah-benah itu tuh. Bismillahirrahmanirrahim hilatik ah segera tinggi itu si ben ah woi ngap jadi tinggal ngapain wis ya dorong wis ini berat yang baik kalau makan saja nungkur tuh membelah bumi pasang dorong membelah bumi yang baik tuh membelah bumi ta mastakan sudah kumaha ta tinggal ta ta belutnya ta ta nyungkurnya nih lah spesial kang baik ta kameramen barang-barang yang wih mayan lah oh segede inung iya inung suku bari-bare inung suku neka tinggal palu udah urut nyan urak pokoknya mas tetes ya serarea weh lah masih kena hari raya itu sebenernya weh lah dadah ngiku kekang baik cus lah langsung cus. Kena